iya bos, oh pemasukan yang udah bos. Sarua ge bebel, moal ge aing keluar kuir di bensin PA. Udah aya ide bos. Mau menengan warung. Warung mana tuh sia teh? Mikir atuh pan ieu teh di leuweung. Tapi nu jagana jalma gahar bos. Suang apung juga yuk. Teu percaya ka aing preman notifikasieun sajuru telu. Ya, lain gitu bos. Pokoknya mah ulah macem-macem we. Ya teu wani, di mana tempatnya gundulan ku aing. Jalma nama teh pasti di gundulan bos dan geus bukan bos. Komo ke situ mah tereh modal ge. Hayu antar aing. Ayo bos, tapi orang sian bos. Boleh sian bos. Ah ya aing hayu buru. Ah. Tak bisa. Tuh bos. Oh eta, mana sieun ku jalma pelak kitu, deulekeun aing. Anjing moal kena naon kitunya sih bos. Pokoknya heula na motor jadi mun aya naon tinggal gas. Kuduna bebeja kasih bos. Bawa tukang warung eta teh di orang kampung ieu. Hafal pan maneh si bos mah moal percayakeun keun we antep. Heueuh nya. Kagok parabkeun lah. Sok aya ngeunahna hungkul beungana. Ayu, nuan wae kira-kira kemar siga-sigi ka anjut. Heeh, sok bos nyusul. Oh, lemah heuh. Tepokeun kieu yang neangan duit ya. Boy, Kismin. Mana yuran? Punten A, iuran naon mana wi? Sia teh nyaho aing saha? Punten pisan A, nembe uningna. Yo, aing preman notifikasieun di juru telu. Nyaho teh sia? Preman, manya ipis kieu siga asin. Eta sia nang tangka aing. Nyaho teh aing geus meakeun getih sabaraha urang. Nah habat abi kedah sieun A. Ngamam sangu lain. Hut anjing. Nyaho sangu, teu ngalobok sangu mah aing modar atuh. Ras hoyong A naon? Aing hayang duit. Duit ka dieu keun. Usaha atuh A aya ngantos mah. Sia yang dicago aing. Mangga A tiasa mah. Aing moal tega ka jalma kawas sia mah. Tos A, capek. Mang ampun mang, moal deui demi Allah mah. Jan, bantu aja. Mang ampun, Mang. Anjing bisa gitu. Ayolah suang kabur we. Mangke si bos mah. Ayo yuk. Balik Mana cicing, mending bantuan mang di dia jualan. Tapi mang, ulah tapi kan resep getih Ampun, Mang. Ilmu perlu beda kabeh besar. Jan. Nah aku naon apa sama nih kitu? Capek Aisyah. Pana motor. Ye, ekti capek kumaha nempo bedog di kitu-kitu. Ayo atuh sang laporan ka bos besar. Hayu. Bos baru dah kemana bos? Karena yang jeng pima bokeun deui. Mantap bos, kurang ngeplay bos teka rasa. Sia mah teu karasa kumaha ngomong geus balelol kitu. Kontrol bos. Nyalah kumaha sia we. Ya, udang ya. Teu ngelakeun aing keur ngimpi ke teh. Aisyah tas renang apa tas molor? Hehehe, aing tas ngimpikan randana tetanggana si Adit. Aduh, anjing jan tas ngimpikan ni enar. Lain anjing nu gigireuna tetanggana si Adit terus sebok sia alpar gini. Ni uha. Anjing sia makan ini was sia nu hayang puas ka aing teh. Goblok. Sia rek naon sih ngaganggu aing keur molor? Ai si bos ka mana? Aya di markas. Gawat ya, si bos Reni ditewak. Hah? Maling jangjut saha? Ya serius anjing. Naon atuh? Ku tukang warung ja. Manya eleh ku tukang warung. Beda ieu mah tukang warungna ge teu terak dikadek. Heuh ja. Wah, maknya. Iya mah. Kudu bebeja ka bos besar. Ayo. Hayu.
Wan. Sari jero. Ye, sia tong sarwana atuh. Atuh tapi kasabalan mencek aing mah buka. Gus, karon pas saya. Bos. Buka dit, barudak eta mah. Siap, Bos. Laporan bos. Naon gitu? Iya laporan di si kembar. Si bos Randy ditewak ku tukang warung. Penah malah. Tukang warung mana di? Eta bos anu di jalan lempeng aya warung kok di itu. Warungnya di tengah-tengah jalan. Terus lah anjing, jangan mogok setara kontrol. Tuh anjing aing mah heureuy. Kumaha caritana eta bisa katewak itu? Malak bos, tapi karasieun tukang warung. Bos, mata karurang kabur ge. Punten bos, si kembar ge jamanna terak di kadek. Bawa bedog aing ka dia. Ya, Bos. Ya, Bos. Dulu aing. Anjing Bos ngeri gitu. Marane ti heula ka ditu opatan. Siap bos. Hai bos. Woi barudak. Lepas ge kita bos aing. Lepas ke sia tuh nyaho aing geus mabok 3 botol. Kumaha mun aing nyarenteng? Aing siang minum 3 botol ge kat parah gitu. Komomun leuwih. Teuing si anjing cicing wae di dieu. Mohon punten nah. Anjing aing lain minum ku 3 botolna. Nah, atuh sia mabok kunaon? Aing neangan hiji deui nu pohon nunda menang korupsi di si Obos. Berarti 2 atuh sia nginumna. Nu 2 deui pepes. Aisyah mabok naon setan katrane sih kitu. Madol. Sia mangsa jangarkeun deui wae. Gus. Adekan tah eta bos aing. Par, pantat tadi ge dilepaskeun ku abi ah. Tah, sia aing geus limane kumaha maneh? Terimaan bos, si Obos besar kayak dia tuh di jalan. Alhamdulillah atuh anu silaturahmi mah. Sia teh gentar anjing. Leuwih hebat kene bos besar aing nih sia ge. Mana jamana? Tah, sia modar ku ya. Mana nunggu ngancam anak buah aing? Tuh bos, aku ternodai. Lain lawan, saha nunggu wani anak buah aing hayang dicacag. Bos besar. Guru. Hah? Guru? Guru permadolan lain Bos. Sia hormat kabeh ya. Lain hormat gitu setan. Emang eta saha bos? Saria teh apa eta sio aing? Ari sia naon bos? Eta guru aing baheula berperang ngalawan Siomeng. AMP HWK tuh bos sih. Aing bakal bos anak bos yang berelokir. Ngomong naon, cara ku lagi kadenge. Itu bos ampun. Duh guru hampurannya tos lami teu pendak mun mabebek ku si Randy kadinya. Guys, urang teu dendam kok, wajar budak mora. Guru hoyong naon sebagai tanda minta maaf. Emang aing mah naon, cuma ngingetan. Dengan duit tong karilah tarobat. Guru aya mahal tuh guru. Naon madol teh? Usia tong macam-macam. Si Iyo itu teh perang kiamat teh enak tuh madol mah. Lain perang sih. Geus ya cicing. Ya Bos. Keadaan hayu suang sarolat heula ayeuna mah. Ke suang ngaliwat cenah lalin. Dadan Bos. Ke suang pangaliwatkeun atuh ayeuna mah suang sarolat heula. Ayo. Ayo guru nuhun. Nah, tentu. Oh, gimana ya? Selamat malam,
Ayo balik.